lana menga jeng kami geus mayungan wadallalna jeng kami geus mayungan alaikum pikeun marane al-gomama kumega megate naon awan imegate awan ulang urang hijikeun wadallalna alaikumul gomama mangga wadallalna alaikumul gomama jeng kami geus mayungan pikeun maraneh ku mega jeng kami geus mayungan ya, jadi mayungan nu dimaksud nyaeta masihan perlindungan masihan naungan wa anzalna alaikumul manna wassalwa anzalna alaikumul manna wassalwa jeng kami geus nurunkeun pikeun maraneh manna jeng salwa wa anzalna alaikumul manna wassalwa jeng kami geus nurunkeun pikeun maraneh manna jeng salwa manna teh nyaeta kurnia ya pami as-sawa nyaeta panglipur anu dimaksud al-manate madu as-sawa nyaeta manuk ras kulu min thayyibati kulu min thayyibati pek gera dalahar kumaraneh ti antara daharen anu harade kulu pek gera dalahar kumaraneh min toyibati ti antara daharen anu harade Ma rojaknakum anu kami nges mere karunia kamarane Ma rojaknakum anu kami nges mere karunia kamarane Wa ma dolamuna jeng maranehna henteu darolim ka kami Jeng maranehna teh henteu darolim ka kami Walakin kanu Tapi nya maranehna Walakin kanu Tapi nya maranehna
anfusahum kadiri-diri maranehna yadlimun darolim. Ras. Wa iz kulna jeng nalika kami nimbalan wa iz kulna jeng nalika kami nimbalan udkhulu parak maraneh gera asup udkhulu maraneh gera asub hazihil qaryata ka ieu nagri hazihil qaryata ka ieu nagri maksana Baitul Maqdis ya Palestina fakulu minha sarta pek gera dalahar fakulu minha sarta pek gera dalahar di eta nagri hai susi tum sakarep marane hai susi tum sakarep marane rogoda sapuasna wadakhulul baba jeng pek arasup marane Al-baba ka ieu panto sujada dina kaayaan rengkuh waqulu hittatun jeng menta marane hittatun dilubarkeun dosa nagfir lakum tanwande kami ngahampura kamarane khotoyakum dosa-dosa marane wasanazidul muhsinin sarta bakal nambahan ganjaran pikeun jama-jama nu nyieun kahadean Pabaddalallazina dolamu Tapi geus ngaganti Jama-jama anu darolim Kaulan Timbalan kami Goyirallazina kila lahum Ku naon-naon anun teu diparentahkeun Lahum kamaranehna Fa'angzana Maka kami nurunkeun Alal lazina dolamu Kajama-jama anu darolim
rijam minas samai, rijam minas samai, siksaan ti langit, siksaan ti langit, rijam minas samai, rijam minas samai, siksaan ti langit, siksaan ti langit, bima kanu yap sukun, bima kanu yap sukun, alatan maranehna geus parasek, alatan maranehna geus parasek, bima kanu yap sukun, bima kanu yap sukun, alatan maranehna geus parasek, alatan maranehna geus parasek. Nah, segitu ya, terjemahna. Salajengna penjelasan